Sampurasun Barai Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komennya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Sabrut. Si Banteng Wulung harita miheulaan majuna raja. Ruyung gedena dibabukeun kana lebah sirahna Suliwa. Tapi Suliwa ngakin tak kuncat ka kiwar ka gigir bari metakeun bedogna nakis ruyung gede si Banteng Wulung. Sawuk hiuk berentrang koleweng. Bedog Suliwa harita ngoleweng ka gigir saking kurosana tanaga si Banteng Wulung dina metakeun ruyung gedena. Durug-dug sabrut. Si Banteng Wulung nyusul tepus ku panarajang susulan. Ruyung gedena ngahiuk di bangbaraan ngarah kana tak-takna Suliwa anu kayaan bedogna masih kene keur ngoleweng. Kapaksa Suliwa harita ngagajeng luncat ka tukang, semua anu tiba baranting nyingkahan babukan ruyung si Banteng Wulung. Sawuk hiuk, bus, kaceleng, jarik jeug. Suliwa jadi semua anu ngajarik jeung ka tukang. Gancang Suliwa mancuhkeun kuda-kudana bari ngahegak ngatur napasna. Wah, Mang Lemini tepikeun katimbang baranting itu si Suliwa kolopok. Singkahan royong urang anu dibanggukeun. Kang Sian denglok. Cobra-cobra gunakeun ngalmu singlat sia. Jungjur-jungrus kalu hebrat sok ngaluarkeun si Suliwa. Asok, maju teis ya, urang teruskeun ieu narung teh kolobog. Memang kudu diteruskeun, memang kudu diteruskeun, diteruskeun memang kudu siah Banteng Wulung. Aing bakal ngalu jiwa, aing bakal ngalu jiwa, bakal ngalu jiwa aing. Rasakeun siah, rasakeun siah. Yah, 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 yah. Curela, silung. Giliran Suliwa anu harita miheulaan majuna raja. Bari ngagajeng luncat ka luhur, Suliwa nyabetkeun bedogna ka lebah dadana si Banteng Wulung. Orok kaya si Banteng Wulung geus hayaga diri ti anggalna. Ruyung gedena dipake nakis bedog anu jadi lawan. Sauk hiuk wilaptang. Koleweng. Ngoleweng diwe ka gigir bedog Suliwa mangsa bantrok jeung ruyungna si Banteng Wulung. Waktu dua suku Suliwa nampak kana lemah. Samemeh bisa masukkan kuda-kudana harita si Banteng Wulung metakeun suku katuhuna rek ngajejak kana iga burungna Suliwa. Gancang Suliwa harita ngakurentelkeun badana dina gerakan cadas kaibas ku angin. Wush! Hiu! Kurentel! Kurentel! Plos! Jejekan dampal suku si Banteng Wulung henteu bisa kena kana sasaran. Suliwa mancukeun itangtunganana bari ngahegak ngatur napasna. Kawilang berat oge ngayunan lawan seperti si Banteng Wulung. Lain bae tangtungan jeung kayan badan lawan anu henteu saimba, tapi tanaga si Banteng Wulung anu rosa ngajadikeun satiap pedogna bantrok jeung royuna si Banteng Wulung, harita bedog Suliwa terus-terusan ngoleweng ka gigir. Meh-mehan leupas dina ceklan leungeun katuhuna. Sedengkeun tarung antara si Jari Sakti jeung si Bah Japra beuki tambah narik perhatian pikeun anu ngabandungan. Bah Japra beuki tambah panasaran geus sababara kali ngalakukeun panarajang sapasang leungeun jeung sukuna pilih geunti ngarah kana anggota badan lawan. Tapi si Jari Sakti, gerakan si Jari Sakti leuwih cepet tibatan gerak panarajang anu jadi lawan. Sawuk hiuk curelap los hiuk kilak plos plos. Waktu panarajang anu paling akhir henteu kena kana sasaran, si Jari Sakti harita anu males naraja. Leungeun anu pada diisi ku kakuatan tanaga lapisan harita bantrok. Geus teu bisa didipondah, sawuk hiuk kedukes. Jalik deug.
Bah Japra ngadali deg kadorong menur ka tukang aya kana tilu lengkah. Sedengkeun si Jaisa tinggal saukur menur satengah lengkah. Bah Japra ngaranjuk kaget sabab tanaga lapisan si Jaisa teh terlalu kuat batan tanaga lapisan manehna. Bah Japra masukkeun kuda-kudana. Bari ngahegak ngatur napasna. Harita aki incus anu nangtung. Ngarendeng langtung jeung Nyimas Saraan tinga Bandungan pinuh perhatian ka Lumang Sunataru. Aki Encus ngareret ka Nyimas Saraan ting bari tos nyarita. Hebat. Hebat eta si Jari Sakti teh Nyimas. Kemampuan ilmu silatnya diperhatikan wakimah jelas lebih punya tibatan Bah Japra. Terus serang akimah jadi ras ingat waktu ke aki ngora kagagas aki mani mas. Nah kagagas rumah aki maksud aki teki. Iya kagagas nah teh mun diperhatikan ku aki mah casi jali sakit teh. Bersih kawas aki ke ngora aki jenis mas. Ini miti kangkungan jeng rupa. Itu dedina ajen pangartina. Nyeples pisan kawas aki kerengola aki mas. Bungkel bungkel aki mas jenis ngagulkan diri sorangan aki mas. Itu pisan dah kawas si Jari Sakti aki kerengola teh. Jadi pijen sasir gitu aki mas. Munalas gitu mah atu aki incus teh. Kayak tangrur untuk jago pangintanya. Mun eta we diperhatikan ku wayah pangcenengan mah. Dina dedeg pangadeg sareng rupi mah bet. Asa benten tebih pisan aki. Aduh Nyimas ulah ningal ayeuna kayaan aki saperti kieu ada jiwa. Kedah ngabayangkeun ana waktu keur aki ngora keneh kitu Nyimas. Cimulah iwati aki atuh anu terang kana kayaan aki waktu keur ngora keneh mah. Tapi dah hendak penting ya sama Nyimas ya. Anu penting mah upami si Jari Sakti. Tos karuhan ayah di pihak anu unggul. Aki mah kekepada yang ngedapi tulung ya teh ka Nyimas Sara Anting. Ayong ditarawah aki teh gitu Nyimas. Nah apalah ditarawah ngenaan masalah naon gitu aki teh ki. Ari aki mah. Oh yong ayah wawangan ti Saira Nyimas teh kinten-kintenan gitu Nyimasnya. Nah bakal laksana gitu mua cita-cita aki. Nyata hoyong aduh di bojok kawan hoja. Anu masih keneh parawan gitu Nyimas. Sana jan bener kayaan aki teh seperti kia. Tapi dah adi nafsu jeng kaya mah. Aki teh ente eleh ku jajaka atawa anu ngalora gitu Nyimas. Mun sia mah bakal laksana cita-cita. Ya cita-cita aki nu diharapkeun mah eta calon teh nu kayana seperti Nyimas Sara Anting gitu dah. Ah, aki encus masuk aya-aya wae aki. Atuh saperti kitu mah tos henteu kedah di tarawang ku aya pangcenengan atuh ki. Sing seringan tingwe aki incusna. Perhatikan kayaan diri teras ngukur kana kemampuan. Nah bakal mampu upami kagungan di garwa kawanoja anu masih kena parawan. Kucara gitu ge aki bakal kenyang jawabanana aki. Tos sila ngobrol lagi ah. Tu perhatikan Bah Japra sa ya gadei bikin nausikan tarung naki. Nyimas Sara Anting jeng aki incus musir kini perhatian anak kelebah tempat tarung nasi Jari Sakti jeng Bah Japra. Harita Bah Japra saya gadi diri. Nitip seket kasih Jari Sakti terus nyarita dibarenganku perasaan penasaran. Ilmu silat jeng tenaga lapisan ilaing lumayan oge Jari Sakti ya. Tapi ilaing kudu ngarti deweka dari deg kadorong mulu katukang. Lantaran saukur ngagunakan kekuatan tenaga lapisan setengah bagian dulu. Pikir mungkas lumakun aja tarung. Deweka paksa bakal ngagunakan pakarang. Bedok deweka wilanggi soba ngakan korban Jari Sakti.
Tidak waktu ayeuna korban bakal dinamahan deuleu. Serepet. Kulilap. Bah Japra harita masak bedogna anu disoreng dina cangkeng belah kencana. Si Jari Sakti tetap tenang ningali anu jadi lawan geus ngabar bedogna. Mudah-mudahan we caritan Bah Japra bisa jadi kenyataan, Bah. Ngantang tuh we teu gampang kitu bae kuring dijadikeun korban teh. Sabab kuring lain tangkal sau, Bah. Anu bakal disabat ku eta bedog tetap cicing di tempatna. Kuring tentuna oge bakal ngabila diri sakuatanaga, Bah. Cukup loba carita sia Jari Sakti. Ku dewek sagedeung deui bakal dibuktikeun kaibatan uli bedog dewek deuleu. Hasok gunakeun pakarang ilain Jari Sakti. Teu puguh ka dewekna oge. Tarung bari lawan anu lemor mah tanpa pakarang. Hayo kaluarkeun pakarangna Jari Sakti. Pakarang kuring mah ieu we parabotan mah dina diri Bah Japra. Sapasang leungeun jeung suku kuring bisa dijadikeun pakarang pikeun ngayunan kamampuan anu jadi lawan. Jadi geus teu kudu mikiran sepeda kuring lemon. Peda kuring teu mah pekak pakarang ki, sok lah. Cerah. Kurang ajar sia. Sombong sileng Jari Sakti. Dewek menang beja ilaing boga ilmu totok anu ampuh. Coba buktikan kampuhan ilmu totok ilaing sia Jari Sakti. Anu jelas ilaing montong kaduhung sia Jari Sakti. Mun eta ramo-ramo leungeun ilaing anu sok di pake kedotok teh bakal rampah baruntung disabatku bedog dewek sia. Saterusna ilaing geus moal bisa ngagunakeun di ilmu totokna sia Jari Sakti kurang ajar. Ya mudah-mudahan we eta caritaan teh bisa jadi kenyataan Bah Japra. Memang bener mun ramo-ramo leungeun kuring nepikeun karampal baruntung mah ya kuring geus moal bisa ngagunakeun di ilmu totok, Bah. Tapi eta karep jeung kahayang teh can tangtu jadi kenyataan, Bah. Setan. Dasar setan alas yang mah Jadi Sakti. Sakeudeung deui ku dewek bakal dibuktikeun sia. Eueuh teh dituna dewek salah ku jago kolot. Anu geus leuwih heula mah kalangan kudu kasuan eleh jajatan ku ilaing mah. Dewek leuwih lila mah kalangan dunya kajawaraan deuleuh sia. Jadi ilaing ngimpi mun bakal mampu ngalubuhkeun dewek mah Jadi Sakti. Rasakeun kumaha seukeut bedog dewek sia. Tadah sia kula ajar. Iya. Curela cilung. Bah Japra ngajurelat luncat miheulaan majuna raja. Ulin bedog Bah Japra memang hebat. Kitu teh amada puguh jago kolot salaku pupuh hupaguron cadas selintang. Henteu matak aneh mun mibanda kamampuan panarajang anu ngahabayakeun pikeun anu jadi lawan. Tapi orok kaya sejari satige lain jago ngora anu gampang kitu bae dirubuhkeun. Ilmu pangenteng badan si Jari Sakti memang leuwih punjul tibatan anu jadi lawan. Eta kayaan geus bisa kaukur ku si Jari Sakti. Sabetan jeung samaran bedog Bah Japra anu ngarahkan anggota badan lawan bisa disingkahan ku si Jari Sakti. Ngajureulatna jirim si Jari Sakti henteu bisa kasusul ku kacepetan panarajangna Bah Japra. Sawuh hiuk, kurilap, curilap, plos, hiuk, wush, wuhuk, curilap. Pros. Runtuyan panarajang Bah Japra taya anu bisa kena kana sasaran. Jirim si Jari Sakti lingas teu bisa katuturkeun ku bedog Bah Japra. Kajadian saterusna mangrupa kaayaan anu di luar dugaan Bah Japra. Sabab ukur gese sabawa detik ti sanggeusna panarajangna ngeplos nyabet angin. Harita si Jari Sakti bisa ngasupkeun tengelan leungeun katuhuna anu ngahantem kana lebah iga burung lawan. Hiuk cebrot geus. Wah, setan. Iga burung aing beunang sakul ajar. Bah Japra ngagero kaget bari nahan kanya. Dari geug. Jari jeug. Bah Japra harita ngadalik deuk bulur ka tukang bari sumengir ngarasakeun kanyeri dina lebah iga burungna. Samemeh Bah Japra bisa mancukeun tangtunganna.
harita si Jarik Sakti geus ngacurat manten ka gigireun Bah Japra atau ka gigireun beulah katuhun Bah Badan Lawan. Kajadian saterusna Bah Japra ngaranjuk kaget anu lain dikieuna. Malah geus taya di kasempetan pikeun nyingkahan totokan si Jarik Sakti anu ditujukeun kana leungeun katuhuna Bah Japra. Noto kana urat penting anu mangrupa jalan dina leungeun katuhu lawan. Cerewasat. Ulang ajar sia Jarik Sakti, naonan sih sia? Leungeun katuhu dewek, ieu kulaon leungeun katuhu dewek jadi teu bisa digerakkeun Jarik Sakti. Ulang ajar sia. Leungeun aing kena itotok ku ilaing sia Jarik Sakti. Bah Japra kagetin sabab leungeun katuhuna jadi heuras teu bisa digerakkeun. Si Jarik Sakti ngaranjuk kag atau ngagajreng ka tukang. Terus mancuh dina tangtunganana. Neuteup antep ka Bah Japra terus nyarita. Tah eta ilmu totok anu digunakeun ku kuring teh Bah Japra. Apan tadi hayang nyoba. Hayang nyoba kamampuan totokan anu patak ayeuna ku kuring dibuktikeun bae. Jadi wayahna we mun eta leungeun katuhu teh geus moal bisa dipakena rajang kana jadi lawan bah. Kuring lain deuleka ngandungan Bah Japra we anu hayang ngabuktikeun kaampuhan ilmu totok. Ilmu totok anu digunakeun ku kuring bah. Jadi kitu buktina jadi kitu karasana bah. Eh mah ya tarimakeun we bah. Jadah. Ye tarung tacan lekasan sia Jarik Sakti. Sanajan leungeun katuhu dewek teu bisa digerakkeun. Dewek pasti kene sanggup pikeun neuleuskeun itarung sia. Ilmu silat dewek leuwih hebat sia Jarik Sakti. Mun bener memang leuwih hebat, bah. Sok bebaskeun tah pangaruh totokan dina leungeun katuhu jeung leungeun anu hiji deui, bah. Mun bisa ngabebaskeun pangaruh totokan, mangkarara anting bakal dipasrahkeun ku kuring. Lain saukurara anting anu bakal jadi anggota paguron, bah. Dalah kuring gerek terus nurutan miluan we jadi anggota paguron. Malah geus moal kagok kuring bakal ngabaktikeun diri ka Bah Japra, bah. Rek dijadikeun bandega Bah Japra ge tayayana kuring mah, bah. Kitulah sikap jeung katangtuan ti kuring mah, bah. Urang ajar sia. Leungeun aing bisa jadi kieu sia. Gara-gara ditotok ku si lain sia Jarik Sakti. Urang ajar setan. Bah Japra musirkeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna kana leungeun katuhuna anu ditotok ku si Jarik Sakti. Karep hate mah hayang bisa ngabebaskeun leungeun katuhuna tina pangaruh totokan si Jarik Sakti. Tapi upayana taya hasilna. Kalah kajadi kakuras tanagana. Bae neuteup ka si Jarik Sakti, Bah Japra terus nyarita. Ilaing licik Jarik Sakti. Mun bener ilaing hayang tarung anu bener. Bebaskeun heula leungeun katuhu dewek. Asok bebaskeun heula leungeun katuhu dewek Jarik Sakti. Mun tong dikieukeun ieu leungeun dewek. Bebaskeun Jarik Sakti. Di mana-mana ge kangaranan tarung ijen jajatan mah ya kumaha kaparigelan masing-masing we Bah Japra. Cacakan mun panarajang kuring bisa disingkahan mah eta leungeun katuhu teh moal nepikeun ka benang ditotok ku kuring bah. Ayeuna mah pilihan kari tinggal Bah Japra. Nah masih kene rek diteruskeun ditarung atawa cukup nepikeun ka dieu. Bah Japra mundeli beki tambah budah atau pedah amarahna. Dewek masih kene sanggup neuleuskeun ditarung Jarik Sakti. Ku dewek bakal dibuktikeun. Sanajan leungeun katuhu dewek beunang ditotok, tapi dewek masih keneh mampu ngagulakeun jurus-jurus simpenan dewek sia Jarik Sakti. Jadi mun kitu mah Bah Japra masih keneh panasaran nya. Pikeun neuleuskeun itarung. Hade teh bayana bah. Kukuring bakal diladenan eta karep jeung kahayang Bah Japra teh. Mudah-mudahan mah ya ulah aya di anggota badan anu kabeudangan ditotok ku kukuring bah. Setan. Mohon dong loba carita sia. Tanda saya kurang ajar. Hiat. Curilat. Cilung.
Bah Japra ngajorelat luncat maju dina raja. Nantang tuwe panarajang Bah Japra ngan saukur ngandalkeun leungeun kenca jeung sapasang suku anu masih keneh bebas bisa digerakeun. Tapi dina kayaan anu jadi lawan geus seperti kitu. Tang tuwe pikeun si Jari Sakti mah geus aya di pihak anu meunang angin. Panarajang Japra atau Bah Japra jadi leuwih gampang diimbanganana. Datangna panarajang lawan harita dipendung ku leungeun si Jari Sakti. Dua kekuatan tanaga lapisan anu museur di daleungeun kenca Bah Japra bantrok jeung kekuatan tanaga lapisan anu museur di daleungeun katuhuna si Jari Sakti. Sawukiu kedukes. Dalig deug. Bah Japra ngadalig deug deui kadorong munur ka tukang samemeh bisa mansukeun di kuda-kudana. Si Jari Sakti geus ngajerat dibe kagigeureun belah kenca badan anu jadi lawan. Kajadian saterusna geus teu bisa disingkahan dibe ku Bah Japra. Ramo-ramo leungeun katong si Jari Sakti notok urat penting anu parenting marupa jandarah dina leungeun kencana anu jadi lawan. Curelat sat. Tak. Jana sedan. Urang ajar sajurig. Leungeun kenca dewek euna anu beulang ditotok sia. Leungeun kenca dewek geuras teu bisa digerakeun si Jari Sakti. Dan sia. Mun tong kawas kieu tarungna sia Jari Sakti. Sapasang leungeun dewek jadi teu bisa digerakeun kurang ajar. Bebaskeun leungeun dewek Jari Sakti. Nya bebaskeun we eta mah ku sorangan Bah Japra. Tah hayeuna mah pilihan ka dikumaha cek Bah Japra ieu mah. Mun masih keneh tetep panasaran, wayahna mun eta sapasang suku Bah Japra teh bakal ditotok kukuri. Saterusna kayaan Bah Japra bakal ngajentul nangtung teu beda ti patung. Geus moal bisa ingkat ti patempatan, Bah. Malah geus bisa dipastikeun moal aya anu bisa ngabebaskeun pangaruh eta totokan. Lamun lain kuring anu ngalakukeunana, Bah. Bah Japra ngahuleng. Ngarahuh dina jero hatena. Anu satadina nguntup bakal mampu ngungkulan si Jari Sakti teh tetelah teu jadi kanyataan. Malah sabalikna ayeuna dirina anu ngaradapan kasoran ereh jajaten ku si Jari Sakti. Ningali Bah Japra kalaka ngahuleng bari ngabetem si Jari Sakti geus terus ngareret kalebah si Banteng Wulung anu keur ngarangsek ku panarajangna ka Suliwa anu geus mimiti kawalahan dina ngabandung jeung nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Kajadian saterusna dina hiji kasempetan anu hade. Ruyung gede si Banteng Wulung keuna pisan ngababuk leungeun katuna Suliwa anu nyekelan bedog. Samukiuk bretak cang. Bedog Suliwa ngacleng leupas tina ceklanana. Suliwa ngageronahan ka nyeri. Bari ngadalig deug mundur ka tukang. Durug-durug gojlong. Si Banteng Wulung ngagajeng saterusna newak cangkengna Suliwa ku leungeun katuhuna ruyungna geus leuwih ti heula diselapkeun dina cangkeng tukangna. Suliwa geus henteu sempat nyingkahan tindakan si Banteng Wulung. Saterusna Suliwa diangkat ku leungeun sabeulah geus kitu terus dibantingkeun gap cung kalawang koyang gedebung. Ampun. Awak ringsek anjir, ampun. Suliwa ngagaronahan ka nyeri, awakna asa pasiksa. Malah masih kada untung ku si Banteng Wulung teu dibandingkeun karena lebah batu gede. Mun seuk si Banteng Wulung deleka mah, Suliwa dibandingkeun karena batu gede bisa dipastikeun bakal ajal binasa. Suliwa humaregung nahan ka nyeri. Geus henteu untupan pikeun oleal hudang nuluskeun tarungna. Geblig. Si Banteng Wulung leumpang nyampeurkeun ka lebah Suliwa anu masih keneh ngaringkuk dina luhur taneuh. Bari humaregung nahan ka nyeri. Wah. Ngasok siang udang, udang siasung lima kolopok. Aduh, nyeri.
Lamunan bener, male janggo cobra gancang, mudang teuisa urang neruskeun dieu narung urang ajar. Mata wayang dibantingkeun deui ku aing. Ampun. Ampun. Ulah dibantingkeun deui. Ulah dibantingkeun deui. Dibantingkeun deui mah ulah. Ulah banting ulung ulah. Ampun kuring nyerah. Nyerah ampun kuring. Kuring ampun nyerah. Banting ulung ampun. Wah. Bansang ukur ngitung ngilingan siah kolobong. Memedeng kering ngejanggo tesa sungliwa. Dasar murid kolobong. Jelumang ngelukawas maleh mah. Numan selamun. Diberi ngampun mah. Meninggalnya batinkan dari siap. Batinkan kungain sekulang ajar. Sungliwa. Ulah dibantingkan. Ulah dibantingkan diulah. Alah. Alah ampun. Ampun ada. Ya awak asap pagi sakit. Ih, pasti sakia ya awak. Ampun banteng ulung. Benar nyaan ampun. Nyaan ampunan benar ya mah. Ngomongan itu serua ngejeng bang tur maneh mas ya. Jelema gong lobau. Perhatikan ku maneh. Itu si bah campra gong lu maneh ngoge ngalahka. Centengan itu sya. Ulah ajar. Bangsa tayam sya. Sepasang leungeunna beunang di tongtok ku Kang Janglis ya. Si Banteng Wulung ngareret kalebah tempat tarungna si Jari Sakti jeung Mbah Japra. Kayaan Mbah Japra memang geus teu untupan pikeun nuluskeun tarungna. Kituna teh sabab geus kabuktian tahapan ajen pangarti si Jari Sakti memang leuwih punyul. Dina kayaan sapasang leungeunna geus teu bisa digerakeun. Rek bisa kumanuruskeun ditarung. Ningali Mbah Japra masih kene ngahuleng balita can sumarita. Harita si Jari Sakti terus kedalisan. Kumaha Mbah Japra? Nah masih kene rek maksakeun diri pikeun nuruskeun ieu tarung. Mun keukeuh rek nuruskeun tarung kapaksa eta sapasang suku teh bakal ditotok. Balukara anu bakal karapan tadi geus digambarkeun ku kuring. Kangaranan sapasang suku geus henteu bisa digerakkeun, mangka Mbah Japra bakal ngajanten nangtung teu berarti patung we. Sarta moal aya anu bisa ngabebaskeun eta kayaan. Mun lain kuring anu ngabebaskeunana Mbah Japra. Mun segagugu kana kaera mah puguh we, era anu kacida keur Mbah Japra dina waktu harita. Sabab salaku jago kolot sakaligus pupuhu paguron cadas lintang, kudu ngalaman eleh jajaten ku jago ngora seperti si Jari Sakti. Tapi diberi gambaran ku si Jari Sakti ngenaan kayaan dirina. Munepikeun ka ditotok sapasang sukuna, mangka bakal leuwih wiwirang deui pikeun Mbah Japra. Malah bakal leuwih nambahan kabingung. Sabab moal aya anu mampu ngabebaskeun pangaruh totokan lamun lain ku si Jari Sakti. Sikap jeung caritan Mbah Japra anu tadina nguntup jeung heuras teh langsung jadi robah. Pasemona jadi semu anu sedih. Harita Mbah Japra terus nyarita ditujukeun ka si Jari Sakti. Andika memang hebat Jari Sakti. Ulah ngaku secara jujur. Rumah saeleh jajaten katitih pangartiku dari Andika Jari Sakti. Ulah rumah sa salah Jari Sakti. Sabab rek masakeun karep jeung kahayang karara anting. Jadi hampura kasalahan anu dilakukeun ku dari kula. Bebaskeun ieu sapasang leungeun kula tina pangaruh totokan. Kula janji morek ganggu di karara anting Jari Sakti. Ya syukur we ari Mbah Japra geus sadar karena kasalahan mah bah. Terus terang kuring jeung si Banting Wulung memang beunang disebutkeun dulu narara anting. Malah keur neneangan laratanana sabab diculik ku rumantaka si Balik Maut bah. Di luar dugaan malah diparengkeun bisa tepung jeung rara anting di warung nama Ijot. Jadi gejelas sara anting matang tu bakal dijajabkeun mulang. Kukuring duaan ka pilemuran. Tapi teu cukup kitu Mbah Japra.
Hentengan saukur muarek ganggu di karara anting. Tapi masih ayah anu sejena. Anu sejena kumaha masuk adikateh jari sakti. Hasok jelaskeun ka diri kula. Masih ayah anu sejena kumaha ieu teh. Jadi henteu cukup ku janji muarek ganggu di karara anting. Tapi bah japrage ulah rek manjangkeun masalah. Soko momun terus nyalahkeun sarta ngalakukeun tindakan kama ijo ceng akincus. Dua dana teu boga salah. Sabab geus cukup jelas apan tadi ge. Diterangkeun kuma ijo ceng ku akincus. Ma ijo ceng akincus si aya dina ancamana rumah mata kasibalik maut bah. Tah jadi bah japrage kudu janji moalek ganggu kama ijo ceng akincus. Anu henteu baroga salah bah. Kitu tah pamenta kuring mah bajapra. Kitu maksud alikate kula ngarti jadi sakti. Maijo jeung akincus memang teu salah. Kula janji muarek ganggu kamaranehna duaan jadi sakti. Anu pukuh mah wajar tur dina tempatna mun diri kula minta dihampura ka maijo jeung si akincus. Jadi Andika kudu percaya karena ieu janji ti diri kula jadi sakti. Hade atuh mun kitu mah bah japra. Eta caritaan anu mangrupa janji teh tangtu ku kuring bakal dicatet dina ingetan. Sarta dijadikeun perhatian. Jadi mun dina hiji waktu kuring aya datang deui ka dieu, sarta meunang beja ti maijo ceung akincus. Yen bah japra geus ingkar tina janji, mangka kuring bakal datang pikeun ngalakukeun tindakan. Kitu tabah japra. Sing percaya ka diri kula jadi sakti. Kula morek jalil tina janji. Itu si Suriwa murid kula oge ngaringkuk rubuh ku si Banteng Wulung geuningan. Omat eta murid kula oge ulah nepikeun ka ditanasa ku si Banteng Wulung jadi sakti. Sanajan bener si Suriwa teh pika sebeleun, tapi kangaranan kalau jadi murid tetep kula teh nyaah jadi sakti. Sok kancang bebaskeun pulihkeun kekayaan dengan kula dua nana ya. Cukup lebihkan ka dia we urang urusan teh jadi sakti. Kangaranan bah japra nemongkeun sikep jeung caritan anu daria sarta janji ka dirina. Harita si jadi sakti terus ngabebaskeun sapasang leungeunna bah japra tina pangaruh totokan. Sanggeusna dibebaskeun tina pangaruh totokan, harita bah japra ngabuktikeun caritanana. Datang nyampeurkeun ka warungna mah Ijot. Saterusna bah japra dibaturan ku Suriwa anu leumpangna semu anu ringkud, harita malenta dihampura ka Mang Ijot jeung Aki Encus. Geus beres kitu mah bah japra jeung Suriwa terus pamitan ka si jari sakti jeung si Banteng Wulung. Lantaran tadi rek leureuh bari terus ngaronda harte, kaganggu ku kadatangan bah japra jeung Suriwa. Harita si jari sakti jeung si Banteng Wulung malah dibaturan ku Nyimas Sarera Anting jeung Aki Encus opatanana dalahar heula bareng di warung nama Ijot. Ari si Banteng Wulung mah misah tempat daharna, da puguh teu bisa diuk dina bangku panjang anu aya di hareupeun warung. Bari merhatikeun ka si jari sakti jeung Nyimas Sarera Anting ka tutak Aki Encus anu keur dalahar. Harita mah Ijot sok nyelang bari ngajakan ngobrol. Nyaan, ngamplong, iha teh mah teh aya nama Aden. Margi tadi ka Uninga ku Aden oge bah japra sareng Suriwa pada minta pangampura ti emak. Oge si Aki Encus. Sakawitna mah emak teh banget salempang. Salempang lulus sedikeuna Aden. Margi nya masalah anting bakal dibawa secara paksa ku bah japra. Namun untung we aya Aden anu ngabantos nulungan Aden. Alah, meninggal lagi sama lama. Memang dikesakan we abdi ge teu terang mak melawi teh di dieu. Mohon di warung teh teu aya ni masalah anting. Alah, mohon da abdi oge pangna lumampah teh nuju milarian laratan ni masalah anting eta mak. Anu diculik ku lumantaka sebalik maut. Namun ayah nurada hanya kalau oge ker akang mah ieu teh Nyimas. Nah naon kitu anu janten ka hanya kang sagira teh kang.
anu jadi hanya kalkir akang mah kudu ya kudu henteu bisa tepung lah sareng Kang Rawing. Data kakak upami henteu waka mabujal angkat mah bisa tepung lah jeung akang. Puguh aya anu rek dibadamikeun ku akang teh Nyimas. Ya, Kang Rawing memang dijulukeun sina angkat ku wayah pangcenengan Kang. Margi tos kajudi emutan Kang Rawing. Pala ingga bisa tepang sangki buyut irang Kang. Sedengken lampa anu kedah disorang teh kaitang tebih kene Kang. Langkung lati eta Kang Rawing ge tami sumanget aritos non teh henteu poe kenting enak mah. Margi ku wayah pangselengah sos dipasihan uninga ngenaan lebah-lebahna alas pengker Kang. Margi padumukan ki buyut ireng memang aya di wewengkon eta daerah alas pengker. Mudah-mudahan we Kang Rawing sing enggal tepang sareng ki buyut ireng supados enggal beres masalahna Kang. Harapan akang ge memang kita bisa nih Mas. Sabab Kang Rawing memang kudu mampu ngayakinkeun ka si Kelin. Anu keke boga anggapan Kang Rawing anu geus ngabinasakeun indungna si Kelin. Eta tuduhan jeung anggapan teh tangtuna oge laratan lantaran pangaruh caritan ti Ki Buyut Ireng bapana si Kelin. Kunaon ari emak beut kalaka ngasongkeun deui alas. Aduh pasuarag mah. Bali nami we atuh Aden, bilih bade kitu sok. Pagi tadi Aden pan parantos patelak sareng Bah Japra. Anu namina tarung tea atuh tangtusna oge capek Aden. Halah eta aki encus nepikeun ka ngahep-hep kitu. Ngada keman paisele, paus sale naogan tea atuh. Mak jos. Puguh oge ni mat. Komo bari mayana icuk colek mahnya. Ya ulah kitu gitu ting atuh kagitu ah. Geun we atuh sakalieu mah dahar teh teu mayar. Itu gitu ngulakeun rasa kabunga. Sebab ieu si Aden Kasep geus mampu ngumpulan Bah Japra. Alah atuh Suliwa muina oge anu papedengkleng teh. Ringkul leuwangna dibanting ku Den Bantengnya. Duh, suka jeung paluju ari keur aki mah. Walah keur aki mah janten aya tanaga ieu di Aden. Nah, janten tanaga kumaha kitu maksud aki encus teh Ki? Oh, lupa mirjama. Engge Bah Japra atau Bah Suliwa aya masalah sareng aki gitu. Pang-pang lama mun dugikeun ka aya sikap jeung tindakan anu nyinggung kana perasaan. Ah, punten ya, punten. Gua aki bari dicaloskeun we. Tong macam-macam di dinya Bah Japra. Suliwa bisi dibejakeun ka itu aki si Jali Sagi. Punten. Teh siap ya subami Aden diangkeun injung aki. Nyata sawiwa satu ki ya terangkung aki eta mah. Nah bakal aya pangaruh kitu keur Bah Japra sang Suliwa mun aki nyaros kitu. Ari Aden anu kancana we Aden bakal ageung pangaruhna kumargi yaitu tadi teh awat teh CM.